Tah aya deui kolot anu ngomong ka aing anjing. Tah aya bapak-bapak boga budak tere goblok, tapi budak terena teu ngahargaan koplok sia mah jadi anak teh. Komo bari jeung eta kolot miarana ti leutik goblok. Kudu karunya koplok sanajan bapak tere ge da boga sifat adil goblok, galakna nu alus mah goblok sia teh pan diparaban ku bapak tere sia teh. Lah ari geus gede sia teh kalah ngalunyak anjing. Sia mah anak durhaka goblok, sia mah geus dirawat ku bapak tere. Geus gede kalah ka nanyan sia mah anjing, sia mah sakali deui tah ka budak anu boga bapak tere nya. Hargaan bapak tere ge anjing atuh da sarua-rua kolot goblok sia teh. Mun asa pang pinter nah sia teh jadi budak teh koplok sia teh pan diparaban ku bapak tere sia teh anjing sia teh. Malalawan wae anjing teh lah. Sia beki kopi henteu budak ngora. Heug kopi heula sia teh atuh amun beki kopi mah ameh teu ngalawan ka kolot teh anjing sia teh. Aing mah teresep ka budak nu ngaralawan ka kolot teh anjing lah. Sia mah kudu dikasaran ku aing lah. Bae aing mah ngomong kasar ge goblok ame sia areling goblok jadi budak teh. Malalawan wae anjing teh.